Sok barudak kadarieu urang karumpul, urang diajar filsafat Sunda, urang ngaguar pemikiran-pemikiran anu aya di masyarakat Sunda anu dikembangkeun ku kaum buhun nyaeta nenek moyang urang Sunda. Naha cenah aki bet aya istilah filsafat Sunda sagala nya engke ku aki eta diterangkeun. Ayeuna mah urang ngabahas salah sahiji filsafat Sunda nyaeta tentang potensi diri atawa tentang ego cek ahli filsafat mah. Tah konsep ego ieu nu biasana dijadikeun awal pembahasan ku para ahli filsafat. Tah ayeuna mah geuning geus nyambung sangkut pautna jeung pembahasan filsafat. Naha aki geuning aya konsep ego sagala di filsafat Sunda. Nya aya atuh justru filsafat Sunda teh jarang dibahas ku kaum intelektual urang Sunda. Makana ku aki dimimitian mata konsep ieu dijadikeun filsafat nomor hiji di filsafat Sunda nu bakal dibahas dina bahasan ieu. Konsep filsafat tentang ego atawa potensi diri teh sarua jeung konsep adat dina paribahasa adat kakurung ku iga anu artina di bahasa Indonesiakeun mah adat atau kebiasaan diri itu terkurung atau terbelenggu oleh tulang rusuk. Jadi paribahasa ieu teh dalem pisan atawa jero pisan tentang potensi diri, potensi manusia-manusia Sunda atawa jelema-jelema Sunda. Lamun hayang unggul, lamun hayang berpotensi ngajadikeun jelema gede, jelema berpengaruh, matak kudu bisa ngalepaskeun adat urang dina kungkungan atawa belenggu cek bahasa Indonesia nama atawa panjara dina kebiasaan-kebiasaan diri anu goreng. Coba perhatikeun bunina, adat kakurung ku iga. Adat teh cek bahasa Sunda mah kebiasaan, kakurung ku iga. Kakurung eta artina teh kakuribeng. Lamun cek ayeuna mah meureun terpenjara. Jadi kebiasaan anu alus teh atawa cek bahasa keren nama potensi diri manusia teh kakurung ku iga, terpenjara oleh tulang rusuk. Gitu cek bahasa Indonesia nama. Tah naon cenah potensi diri teh? Coba urang baca we di Wikipedia. Yen potensi diri teh cenah kemampuan atawa kakuatan diri seseorang anu acan terwujud atawa anu geus terwujud tapi can sapenuhna kanyahoan atawa digunakeun atawa cek bahasa Indonesia nama can digunakeun secara maksimal. Paribahasa eta teh adat kakurung ku iga moal kanyahoan maknana teh lamun teu diterangkeun ku filsafat sacara ilmu nya urang diajar atawa macam-macam filsafat lah saeutik-eutikeun mah
Nah beki jero wae aki cenah nya kitu jang lamun ilmu mah dititenan dicuk-curukan konsep anu disebut biasa teh eta teh mangrupakeun emas permata anu dipikaboga ku urang, dipikaboga ku diri sorangan, tapi teu nyadar yen urang teh dibere potensi diri ngan hanya kal potensi diri anu disebut adat kebiasaan anu alus eta teh terpenjara ku tulang rusuk kakurung ku iga cek bahasa Sunda nama. Coba orang bahas heula eta naon ngaranna adat teh lamun diguar dina konsep filsafat nyameh teh ka mana-mana urang ngaguar konsep filsafat adat ieu teh ngabandingkeun jeung konsep filsafat Hudi Muhammad Iqbal. Saha atuh cenah eta Muhammad Iqbal teh? Muhammad Iqbal nyaeta saurang intelektual muslim jeung saurang ahli filsafat asal Pakistan. Lamun samemeh pisah jeung India mah asalna teh di India pada awal abad 20 Masehi. Manehna terkenal dina filsafat teh dina konsep Hudi nu artina ego kecil, ego leutik keur ngabedakeun jeung ego besar atau Huda yaitu Tuhan. Adat teh lamun ceuk filsafat mah eta sarua artina jeung ego atawa lamun ceuk Muhammad Iqbal mah disebut Hudi. Ego artina aku diri atau cek bahasa Inggris nama self, keakuan atau ada. Jadi cek Muhammad Iqbal mah anu ngaranna ego atawa Hudi atawa arti adat di bahasan di dieu artina teh potensi diri sorangan. Jadi yang bisa membangkitkan keakuan atawa kebanggaan diri. Lamun cek bahasa Indonesia mah kieu, apakah Anda yakin bahwa Anda itu ada? Dengan cara apa Anda bisa membuktikan bahwa diri Anda itu ada atau bahwa diri Anda itu memang ada? Meureun cek bahasa Sunda nama kieu. Naon buktina maneh teh aya atawa leuwih tegas deui ku ucapan kieu. Nah bener sia teh aya. Naon buktina sia aya? Jadi sabenerna mah eta urang Sunda teh boga konsep filsafat potensi diri anu hebat pisan. Ku paribahasa adat kakurung ku iga. Eta teh maknana teh dalam pisan atau jero pisan. Jadi lamun ngarujuk ka pendapat Iqbal, adat di dieu teh sarua jeung ego atawa Hudi cek Muhammad Iqbal mah anu bisa membangkitkan potensi diri. Jadi engke kaayaan urang teh bener-bener aya di dunia ieu teh. Jadi lain ngan ukur ngalewat wungkul tapi bener-bener aya. Nya kunaon supaya bisa kitu? Nya urang kembalikeun deui ka paribahasa tadi adat kakurung ku iga. Jadi potensi diri nu bisa ngabangkitkeun urang jadi jelema hebat teh tertutup atawa terpenjara atawa terbelenggu oleh tulang rusuk ku iga. Jadi supaya bisa ngajadikeun potensi ieu jadi potensi anu gede nya kudu dibebaskeun dina belenggu, dibebaskeun dina penjara, dibebaskeun dina kebiasaan anu goreng. Jadi eta potensi diri teh
bisa ngabangkitkeun urang jadi jelema anu hebat. Jadi adat urang teh kudu dibebaskeun dina belenggu atawa dina kurungan kabiasaan anu goreng. Mata kudu dibangkitkeun kabiasaan alus. Di antarana kudu rajin belajar, kreatif, atawa cek urang Sunda mah kudu motekar jeung rancage, rajin ibadah. Nya urang kudu salat, kudu puasa, ngamalkeun zakat jeung nu sejenna. Eta teh ngabangkitkeun potensi-potensi positif, potensi alus di diri urang nu bisa ngabangkitkeun menjadi kekuatan anu gede gitu tajang. Cek Muhammad Iqbal mah supaya adat atawa ego bakal jadi potensi anu gede itu kudu ngabogaan dua sifat dasar, nyaeta kabebasan jeung kreativitas. Kade kabebasan di dieu teh kabebasan anu positif. Jadi urang teh kudu ngabebaskeun diri dina potensi-potensi diri anu negatif. Jeung nu kaduana eta nu leuwih pentingnya eta ngabangkitkeun kreativitas. Ulah ngajentul, ngajedog, ngaraga meneng adat atawa ego supaya berpotensi besar atawa boga potensi gede. Cek Iqbal mah kudu dibere warna mangrupa nu kahiji kudu dibangkitkeun kepercayaan diri. Jadi satungtung jelema teu percaya diri mah minder jeung lain sabagaina, ego atau adatna moal hirup. Jadi jelema anu teu percaya diri mah adat kabiasaan anu positifna moal hirup. Itu ceuk Iqbal teh. Anu kadua kudu ngahargaan diri atau menghargai diri sendiri. Jadi lamun urang loba kakurangan, urang teh tetep kudu ngahargaan diri sorangan. Kulantaran urang teh jadi manusia mangrupakeun makhluk pilihan Allah. Jadi lamun urang teu ngahargaan diri sorangan berarti geus nguciwakeun anu nyieun urang nyaeta Gusti Allah. Jadi cek Iqbal mah nomor 2 teh nyaeta ngahargaan diri. Nu katilu kudu yakin ka diri sorangan. Urang teh kudu yakin yen urang bisa ngalakukeun anu rek dipikahayang. Anu kaopat cek Iqbal teh kudu ngajaga diri. Jelema anu tara ngajaga diri mah eta ego atawa potensi diri atawa adat anu positif moal berkembang. Ingat yen urang teh lain milik urang sorangan, tapi urang teh milik Allah, titipan Allah. Jadi hirup mah ngan titipan ti Allah Subhanahu wa taala. Nu kalima kudu boga penegasan diri. Jadi urang teh ka diri urang sorangan teh kudu boga kategasan diri. Ulah malas, ulah pangadulan, ulah cicing wae, kudu kreatif, kudu loba kanyaho, kudu loba diajar. Jadi cek Iqbal mah cenah kesimpulanna teh yen adat urang teh akan berkembang menjadi sesuatu yang positif, ngajadikeun jelema gede. Jadi potensi diri nu gede.
nyaeta kudu boga 5 prinsip atawa hirup teh kudu diwarnaan ku 5 prinsip nyaeta percaya diri, ngahargaan diri, yakin ka diri, ngajaga diri, jeung penegasan diri. Jeung cek Iqbal, jadi supaya konsep adat urang bisa berpotensi gede teh kudu dihindari 4 perkara anu bisa ngalemahkeun potensi diri atau adat anu positif atau bisa ngalemahkeun ego cenah cek Iqbal mah. Jadi kudu dihindari 4 perkara ieu nyaeta kasieun, takut atau dalam bahasa Inggrisnya meureun fear. Jadi loba kasieun, jelema loba kasieun mah egona atawa potensi dirinya itu adat kebiasaan anu bisa ngabangkitkeun menjadi atau ngajadikeun jelema gede, jelema berprestasi. Nu kahijina cek Iqbal mah ulah loba kasieun. Jadi sieun isukan rek dahar naon, jodohna saha, jeung kasieun-kasieun nu sejena. Anu kadua cek Iqbal mah meh adat urang berpotensi menjadi gede ulah menta-menta atau sual. Jadi jelema anu menta-menta mah sabenerna geus ngajatuhkan diri sorangan. Jelema anu ngagantungkeun diri ka orang lain eta teh lemah, egona, adat kebiasaan anu alusna lemah. Jadi potensi dirina moal berkembang. Anu katilu nyaeta perbudakan atau slavery. Jadi loba diatur-atur ku jelema, ditindas, dihegemoni orang cek bahasa keren mah. Jadi urang teh kudu ngalepaskeun diri di perbudakan. Jeung anu kaopat ulah ngabanggakeun katurunan atawa silsilah keluarga. Jadi kulantaran bapana guru, bapana pejabat, akina jadi ieu jadi itu dibangga-banggakeun. Akhirna potensi diri sorangan henteu berkembang. Jadi cek Iqbal mah anu bisa menjatuhkan atawa anu nutupan adat urang bisa berkembang leuwih gede nyaeta loba kasieun, menta-menta, perbudakan jeung ngabangga-banggakeun katurunan. Tah ieu katerangan filsafat anu ku Aki disebut filsafat nu kahiji. Sabab di dieu mimitina teh potensi diri sorangan urang bisa berkembang secara maksimal atawa sapenuhna. Nyaeta konsep adat kakurung ku Igal. Mun sakitu katerangan di Aki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.